Benten kalau nanya ambilnya Benten bisa. Salendro, Salendro, Madena, Madena, Sarang Degung, Sarang Degung, Degung dak tu. Pemirsa, nah, Salendro, Madena, Sarang Degung, tilu laras sekaligus. Ulah ka mana-mana? Ka mana acana? Ulah ka mana-mana pokona. Tuluy saceni, tuluy di tinyau, tinyau di suarantara musik, di subscribe pokona. Di subscribe, like and komen report. Ulah teh mal payu nih. Tah eta nya bukan mah kitu nya. Pokona mah kitu we baraya kan. Di abdi Udin, abdi Usep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.